أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. Wallahu a'lamu bimuradihi. Satuhune pangeran sira kabeh iku Allah alladzi khalaqa kang adamel ya ladzi ngesakeh langit lan bumi ing dalem nenem pirang-pirang dina min ayyamid dunya saking pirang-pirang dina dunya fi qadriha tegese ing dalem kira-kirane ayam li annahu lam yakun sama syamsun kena satune kalakuan iku ora ana iku tetep ing dalem kene panggonan khalaqas samawati wal ardh apa sarane walau syaa lamun ngersakeun Allah khalaqahunna maka ngadamel ya Allah ing samawati wal ardh fil amatin ing dalem kedep netra dalam secumarelet wan udulu anhu lan utawi ngali saking khalqu litalimi khalqi ku karena ngawurukan makhluk Allah at-tasabbuta ing tasabbut ing antare wa utawi sumastawa gari-garing wa sayya Allah alal arsy ngatasi aras wa utawi aras bilugating dalam lugat sarirul mulki iku singgasana kerajaan istiwa unyaliku yaiku istiwa kang layak kang mantesi istiwa kalawan Allah yush nutupan ya Allah alaila ingun ya al-dahara ing awan mukhaffafan alaikang den tahfif macana yugshi wa musyaddadan lan kang den tasdidadkan yughshi ayukti tegese nutupkeun ya Allah nutupan ya Allah kulan ing saban-saban kang suci minhuma saking karone lailan nahar al-akhara ingkang wana talaban nasisan kalawan nyupikang age sarian tegese kang age syamsa wal qamara lan ing sareng ngelan bulan wan nujumalan pirang-pirang lintang binasbi kalawan den macana syamsa atfana den atapakan ala samawati ing atas lapan samawati warraf lan den baca rafa mubtadaun yaiku dadi mubtada khabaruhu taya khabar mubtada musakharatin kulapan musakharatin wasyamsu musakharatun yama wasyamsa musakharatin ale sake kang nurut muzalilatin tegese sake kang ina bi amrihi kalawan baranda Allah bi kudratihi kalawan kekawasaan Allah ala lahul khalqu ala eling ikut tetep kade Allah utawi ngadamel jami'an ala sakabe wal amru lan perintah kullu sakabe amru tabaraka maha berkah ta'azzamallah maha agung sapa Allah rabbul
kang mangeranan malikul alamin tegese kang mangeranan alam kabeh. Gusti Allah dina ayat ieu nyaritakeun tentang kafitrohan, kembali ka aslina setelah ngajelaskeun tentang ashabul jannah, ashabun nar, ashabul a'raf. Berikut dijelaskan tentang para kafir, kaduhung-kaduhungna kafirin munafikin. Jana berharap hayang dikembalikan deui ka dunya, mun dibalikeun deui ka dunya dek iman. Kulantaran nyana neuleuh dahsyatna siksa Allah, neraka ngagebur-gebur. Seuneu geus lain koneng beureum jadi hideung. Silalatu anu geus pohara ambalayah, saab jeung heabna nu pohara panasna. Manehanana geus teu sanggup ngagejeburkeun diri ka neraka, nyana menta ka Gusti Allah hayang dibalikeun deui turaddu, kami nuraddu hayang dibalik. Hiji aya anu nulungan, lamun eueuh nu nulungan kami mah balikeun deui ka dunya fa na'mala ghairal ladzi kunna na'mal. Eueuhna naon ngomong kos kitu mah teh mah kos santri mondok di pondokna nyana tilok ngaji berjamaah carangan ulin main HP dihitung-hitung geus 15 tahun balik bae ku hari kawinkeun kita jadi imam masjid, imam Jumat magahan budak ngaji teu bisa ngajina, babacaan beledag-beledug tinggal cerik, waduh kaduhung amat baheula keur di pondok henteu nyaan bebejanya ka bapana Pak ieu mah abdi malah atuh hayang balik deui bae ka pondok ai bikang sia. Ai mulai geus bahasana geus lain pamajikan ai bikang sia. Ai sopan na pamajikan sia di kumaha sopan ge na ieu mah bikang pan bikang mah saja kebo. Ai bikang sia di kamanakeun. Bahasa teh kan beda tuh. Ieu sa oh ieu pun istri lemes. Namun urang nyaritakeun ka kiai itu garwana beuki lemes. Itu bojona eta mah ustad. Namun ka kiai mah itu garwana tuh. Lamun nyana ieu istri abdi atau ieu bojo abdi. Oh, ieu istri itu bojo, ieu nu kahiji, ieu nu kadua. Oh. Lemes jadi nangeunah. Cek pamajikan dilemes ge, hareudang. Lemes ge bahasa doang cek teh. Emang kitu awe mah. Dilemesan ge tetep hareudang bae. Nah, tapi lamun geus bikang jore eta mah. Lamun kitu mah, oh itu kebo tuh, jalukna itu bikangna pas. Tapi ka pamajikan mah itu bikang aing. Hei. Saura jeung kebo kok. Eneng teh mah berarti atuh. Oh, nya bikang saya di mana ke? Tapi kapan hari di Lawakidang mah bikang teh lemes. Lemesnya nama. Iya saya, oh itu bikang dia. Lemes eta sakitu teh geus lemes. Bahasa asli nama eta sa oh LS-nya di mana? Urang lamun karaoke dang murigak bulu ngadeng ge. Geus teh ngomong aing lah. Emang LS-nya teh diajak. Nya geus biasa ngomong ke gitu tah. Geus biasa tanyakeun ka urang ditu. Entah kula haju carang ge ka ditu teh hayang aing lah. Deres mun make cek mah cewek gitu kan deres. Tapi kan cewek mah can dikawin berarti kan. Ai geus dikawin mah kan bikang. Bikang dia teh diajak deres kene eta mah. Eta sopan jasa teh mah nya mah. Mun geus nyebut bikang teh geus sopan jasa. Tapi lamun eta nu tadi waduh. Tapi tetep bebejakeun ka Bupati Zaki lestarikan. Ulah dipiceun eta mah geus aslina bahasa kos kitu. Urang mun eueuh kos kitu teu resep.
Terus jadi di Tangerang teh bahasa Sunda beda. Gelam, Cilongok, Putat beda. Ketos beda. Beda itu. Beda. Itu bahasa-bahasa deketnya sudah deket. Gelam, Cilongok, tuhnya Putat, itu Ketos, itu beda. Itu gelam eta. Itu jak gelam teh, semua gerem. Itu. Eta gelam eta ka dulu gua gak asal kos itu ke surang gelam aja tah. Itu tah. Tapi lamun Putat lain deh. Ih janteu. Lah itu. Ih janteu. Panjang ngalangnya nama. Tapi yang paling bagus Cilongok. Ini saingan aja yang Cianjur Cilongok mah. Aduh, balik bejakeun lah pokoknya. Ya Allah, tabas. Pangjorena pondok. Wah, jorenya sama pondok. Masya Allah. Nah, geus dicaritakeun eta kuari dek nyaritakeun asal. Ya ne fitrah. Cik Gusti Allah inna rabbakumullah. Sanyanya pangeran aranjeun kabeh TKD eta Gusti Allah. Lain Dewa Brahmana, lain Dewa Wisnu, lain Dewa Siwa, Dewa Sintok ke Sindok. Jeung berbagai dewa-dewa. Pangeran teh lain Isa, lain Maryam, lain Jibril, Tritunggal, lain pangeran lain Uzair, berbagai pangeran-pangeran nu dipangerankeun ku para kafirin lain pangeran sa inna rabbakum sanyana pangeran anjeun Allah. Titik. Masya Allah. Urang mah alhamdulillahirabbil alamin. Tegep urang mah. Anak urang yang mau ditanya, pangeran siapa? Allah. Allah ditanonton TV teh? Entak. Padahal keur nonton TV nya nana ge. Keur kieu bae. Tetep entak. Tepat jawaban mah. Sifat dan hukumah Allah teh alladzi khalaqas samawati wal ard. Gusti Allah teh anu ngadamal 7 lapis langit, nu ngadamal 7 lapis bumi. Masya Allah kan. Langit 7 lapis. Nang Allah nyieun. Bumi 7 lapis ka handap. Nang Allah nyieun. Maka jangka waktu Allah Gusti Allah nyieuna fi sittati ayyam. Dalam jangka 6 hari Allah nyieun min ayyamid dunya ai fi qadriya. Ukuran genep poe. Allah mimiti nyieun langit, aju nyieun deui bumi. Geus aya panon pejat encan. Kanyahoan genep poe. Urang mun ditanya kos kitu ngagibeg gusian. Ieu nya. Atuh pan ieu Allah pemimiti ngadamel langit. Ya, aju ngadamel bumi. Beres kan genep poe. Aju eta panon poe geus dijieun encan. Pan kanyahoan genep poe teh di mana sih ha? Nah ulah sok loba omong ke situ lah. Geus pokona genep poe bae pokona mah. Aya teh kanyahoan genep poe di mana? Lah geus ulah loba omong. Geus pokona genep poe bae geus lah. Aing mah ngan datang ka dinya bae pokona. Dumantak di dieu dijelaskeun fi qadriha ukuran genep poeun andai kata mun geus aya panon poe. Encan aya harita mah panon poe mun dikira-kirakeun geus aya ukuranna genep poe. Masya Allah. Babari bae teh Imam Jalal mah
Jalaluddin mababari kaharti jadi kurang ukuran genep poeun mun dikira-kira aya panon poe kitu baeta. Tapi pan Kangjeng Nabi ngajelaskeun dina hadis cek Kangjeng Nabi annahu ibtada'al khalqa fi yaumil ahad wa annahu khalaqal arda fi yaumain. Sanyanya Gusti Allah ngadamel makhluk teh fi yaumil ahad dina poe Minggu. Wa annahu jeung sanyana Gusti Allah khalaqal arda fi yaumaini ngadamel bumi dua poe al ahad wal isnin poe Minggu jeung poe Senin. Was samawati fi yaumin ngadamel langit dua poe al-khamis wal jum'ah poe Kemis jeung poe Jumat. Wa annahu khalaqal jibala wal wuhusha wal asjar waz zuru'a wal hayawan fi salasa wal arbi'a. Allah ngadamel gunung-gunung jeung sasatoan jeung berbagai tatangkalan tatanduran berbagai hewan-hewan poe Salasa jeung poe Rebo. Aya kabeh. Nu mentek lamun aya jelema lahirna poe Jumat geus kanyahoan ku ahli palak mah ka anu jam sabaraha sia lahirna anak sia poe Jumat jam sabaraha jam saka bakalna kadinya layog ieu lahir anak ge poe Sabtu jam sabaraha poe Sabtuna jam sakieu bakalna layogna kadinya ieu lahir poe naon poe Salasa jam sabaraha Salasana jam sakieu beurang ada peuting kanyahoan kebal-kebal jadi dukun. Sebenarnya itu ayat carana. Ya Allah ngadamelna ieu ieu berarti atuh makhluk teh didamel ieu geus kajahoan. Jam-jamna dina poe-poe teh kan aya malaikat-malaikat anu ku Gusti Allah dititah. Poe Minggu rajana turun malaikat anu jang sapoe Minggu eta. Poe Minggu ke subuh naek nya Senin ke malaikat jang poe Senin. Naik poe Senin subuh malaikat jang poe Salasa. Tah eta kan urang asal wau jeung malaikat eta. Panoya poe Salasa malaikat anu. Urang atuh ditambahi ku urang. Ya malaikat nu ngageugeuh poe Salasa. Moal dibere nyaho poe siang ngaranna. Atuh siang keneh aduh nyebutan malaikat bae ke deui. Hayang anu bo. Tolong batu cincin yang di sana. Aduh tungtung aja jualan cincin bae. Cek malaikat bu budak jualan cincin bae kudu ngagerokeun aing teh mah budak. Kan teh etis eta kos kitu. Tuh, numantak para aulia Allah bisa ngalengkah ke Mekah nyana wau jeung malaikat eta atawa memang bumina dideketkeun ditoy. Allah Maha Kawasa dideketkeun Baitullah ku Gusti Allah. Ieu wali hayang ka Baitullah trek ngalengkah plek Maha Kawasa Allah. Jang nyana bisa kos kitu. Atawa malaikat ku Gusti Allah geus teu kudu dideketkeun malaikatna bae tambahin nu poe eta malaikat anu dibere nyaho malaikat sini. Ada apa tuan wali cek malaikat teh kaulah yang ka ditu yang ka Baitullah cepet. Nah numpak atuh di dieu teh di jangjang numpak dikitukeun dok cep datang gejeng ulah kenceng teuing beunana kitu. Pajak di luar naon tah hubungan sia di luar ngajina tuh kan urang mah di jero nya jangjang dat plek tuh kan Maha Kawasa Allah. Ya Allah ya Rabbi nu mantap babarieun wali mah hayang ka hijau we bintang film malaikat ka dieu coba tuh awe nu bintang film tuh bawa ka dieu bawa punya ka dieu cak malaikat lah awe bae kudu ditaing jin bae atuh jin ku situ mah ulah ditaing pan aing mah atuh lain deui alamna minta jin jin miing ya kari teh kade sainja-injana pangeran aranjeun kabeh ulah salah lain berbagai dewa lain Tritunggal lain Uzair lain patung-patung lain arca-arca lain tangkal kayu lain panon poe lain bulan lain bintang lain batu jeung lain berbagai-bagai materi dewa pangeran anjeun mah Allah sifatna
alladzi khalaqas samawati wal ard selama fi sittati ayyam andai kata geus aya panon poe dalam jangka genep poe. Masyaallah kitu bae heula montok ulama ngabahas ieu mah panjang pisan supaya kaharti. Urang mun nyaritakeun tafsiran-tafsiranana urang mah teu kudu panjang-panjang atuh sapira ngaji henteu naon henteu mondok henteu naon henteu atuh geus sakitu cukup ya atuh ulah sok loba teuing cukup geus sakieu ge lantaran atuh sapira urang ketos nu ngajina ge urang kutat bangsana teu nyaho ka hitut bau atuh nya hitut teh seungit lain kitu geus cukup bae ulah jero teuing sakitu bae ke eta nu mantat Allah teh sakaligus emang kumaha li'annahu lam yakun sama syamsun memang nu mantak ku ukuran sebab harita macan aya panon poe walau syaa khalaqahunna fil lamha andai kata Allah kersa hayang karep atuh Allah ngadamel langit jeung bumi sakiceuk atuh mun endeu tapi Allah teh kitu kunaon emang walau dulu anhu li ta'limi khalqihi at-tasabbut ngalihna tina sakiceuk kana genep poe ukuranana nu sakitu poharana ge ieu teh mendidik makhlukna untuk tasabbut ngadidik tamahul fil umur tenang-tenang Allah ngajarkeun makhlukna supaya ulah gurung gusuh supaya aya dina kasabaran dalam rangka ngajadikeun naon ieu naon segala sesuatuna ulah gurung gusuh kudu make antare tenang kalem lambat pasti teu kudu buru-buru nu mantak asura minas setan buru-buru mah buru-buru eta termasuk tina setan ulah buru-buru lamun buru-buru setan mandak jelema anu salatna buru-buru mun hayang nyaho aya setannya na iya teh salatna jelema anu deukeut ka Allah mah angel Allah karasan minana jeung asa bareng jeung Allah sami Allahu liman nikmat nginah aya nu buru-buru eta mah ku Allah digerakkeun teu karasaeun nya salatna ahli Allah mah teu karasa ieu teu karasa sorangan aya nu ngagerakeun oh paingeun cenah tatangga kula ge tos salat aya nu ngagerakeun kasurupan teh mah lain deui teh mah peutingna mentes tapak dihandapeun tangkal beringin jadi nyana teh eta teh kajepit ku kitu akar beringin akhirna kos kitu ngaco mentak ulah sok tapak dihandapeun tangkal ceringin ngaco sia kajen ku ulah-ulah nu lain kiai du kiai ge ngaco eta beringin teh galak jadi Allah ngadidik supaya urang ulah buru-buru tenang tentrem jamampuheun Allah lamun ngadamel sakicep langit jeung bumi tapi ku Gusti Allah diantarekeun beres Gusti Allah ngadamel langit jeung bumi summastawa 'alal 'arsy kemudian Gusti Allah teh ngaistiwa lamun urang tafid maknana istiwa teh anjeun leng ieu ne ngungsi istiwa Gusti Allah pek bae ngan tafid teh pasa sumera ka Gusti Allah istiwana Gusti Allah mah istiwa anu yaliku bihi anu pantes ka Gusti Allah urang mah teu nyaho kumaha istiwana Gusti Allah di luhur aras istiwa teh ngungsi cicing ibarat ieu kursi cicing di luhur kursi setelah dijieun aras Allah cicing di luhur aras berarti Allah cicing ngan kos kitu teh tafid nyanggakeun sadaya-dayana ka Gusti Allah
istiwa Gusti Allah nu layak ka Gusti Allah bae jeung kagungan kasampurnaankeun kasucian Gusti Allah abdi mah teu uning jeung teu terang-terang nyanggakeun sadaya-daya aras didamel ku Gusti gedena luasna luhurna eta mah Gusti nu uninga kami sebagai makhluk terang hanya Gusti nyaritakeun Gusti teh ngadamel aras bae hungkul kemudian Gusti istiwa di aras istiwana Gusti anu maha sagala-galana atuh nyanggakeun ka Gusti abdi mah teu terang nanaon mangga tetapi lamun ditakwil ieu bisa istiwa di mana istilah maka perjalanan ilmu bayan tuh wa kullu labdin awhamat tasbiha awilhu aw fawid warum tamziha setiap bahasa anu mere harti kana saliru dua jalan ente neuk nakwil silahkan asal sing hade cara nakwilna sesuaikan jeung aturan takwilanana cokot ilmu bayan lamun ente ndek tafwid mangga warung tanziyah tapi ente kudu maksud tanzih ngabersihkeun sadaya-daya ka Gusti Allah abdi ka Gusti Allah terang-terang teh Gusti teh khalaqas samawati wal ard kemudian Gusti ngadamel aras-aras teh terang kemudian istiwa Gusti di luhur aras atuh Gusti eta manyanggakeun sadaya-daya abdi mah iman bae kelayakan istiwana Gusti di aras Gusti abdi mah nyanggakeun sadaya-daya abdi mah percaya titik atawa ditawil lantaran maknya Gusti Allah istiwa teu kaharti sabada Gusti Allah ngadamel aras kemudian Gusti Allah cicing di aras ai bahasa cicing mah berarti kapan aya tempat di dinya teh sedangkan ai aya tempat mah kapan eta manukos kitu mah jelema atawa makhluk anu muhdas Gusti Allah mapan qadim Gusti Allah mah kapan khaliq teu kaharti ku abdi lamun Gusti kudu cicing di luhureun aras sebab lamun cicing di luhur aras berarti anjeun leng diuk atawa nangtung Gusti Allah teh aya tempat di mana aya tempat atau kakaler atau teteh berarti aya jarak ka kidul aya jarak ka kulon ka wetan sedangkan kapan Gusti Allah mah teu di luhur teu di handap Gusti Allah mah teu di kaler teu di wetan teu di kidul teu di kaler teu di luhur teu di handap teu di tengah aya bae Gusti Allah mah teu akur lamun ka Gusti Allah ngabahasakeun istiwa anjeun lain cicik di luhur aras bahasa sumastawa alal arsy supaya kaharti ku urang ulah di manaan hakiki atuh takwil ngaranna tuh ieu teh ngaji kos kieu nu hese ngaji proposal mah gampang ngaji proposal mah gampang teh mah lurah ge nyadiakeun cabat nyadiakeun udah nanti yang penting ya nanti ada aja lah gampang mah hitung-hitungan anak oh selaman oh nggak beres 100 juta coplok 30 juta no problem oh Masya Allah karim dana geus saya di Indonesia lompat ke Australia untuk sosial syiar agama ieu bakal aya doktrin-doktrin di Australia mun cacak-cacak teh dibendung ku pemerintah Indonesia watu lu menang dana di Australia bakal aya penelitian kulantaran pemerintah na bae deui rada regep di urang mah tahan ngas jadi dana tetap turun cuman diteliti tidak boleh tapi kan geus tercoreng di negara aya tanda coreng berarti hanya sekiannya na maksud di dunia na geus kanyawan nah gabari teman ukos kada itu mah babari tapi ieu ngaluruskeun keyakinan urang ka Gusti Allah iyalah kudu make modalna naon urang kudu ngaji makulat innal makulatil ladaihim tuhsaru ya asin wa hiya aradun wa jauharu sanyana makulat yakni maujudat mumkinat ieu teh aya 10 nganu 10
ieu ngan sakadar dibagi dua, hiji johar kadua arod. Ieu ngaranna maujudat mumkinat. Nu ieu maka behge lain pangeran sebab maujud mungkin. Salian ieu maujud wajib Allah. Ajilah naon johar naon arod. Terus kabelah dituna. Nah, lamun ajeng leng ieu arod. Johar cicing di arod mal beres kajian kukumaha ge. Geus asupna ka mana ieu? Kos kitulah mun urang papanjangan carita. Ieu bahasa istawa 'alal arsy. Takwil mangga tafsir egae. Tergantung kekuatan urang bae. Cara nakwilna ulama pohara jasa. Urang lamun ningalian urayan-urayanana tina tadina tepati kaharti datang ka teu kaharti jasa. Atuh kahartian burung. Esek we esek. Sieun rempang ngan ulama guru-guru urang geus merek istawa namodi takwil bimana istaula geus istiwa bimana istilah. Istilah mah artinya menguasai. Setelah Allah ngadamel aras, Allah menguasai ke aras. Memerintahlah Allah. Ai urusan kos kitu mah tukang kaharti. Tinggal dilempengkeun make ilmu bayan. Mun istiwa bimana istilah berarti majaz. Baik, jalankeun. Waduh, mantap. Itu berat santri angel amat sih mondok kali 10 tahun. Emang ngaji amil doang. Emang ngaji jurumiah doang. Pan ngaji teh aya segala ngaji mantek mau martil segala. Sebetulnya omeureun. Tuh mantap santri lamun geus ngaji mantek balik ka imah jadi tukang bas. Jadi hese urang tinggal naon hasilna bae geus alhamdulillahirabbil pangeran teh Gusti Allah nu ngadamel 7 lapis langit 7 lapis bumi. Setelah Gusti Allah ngadamel langit jeung bumi, kemudian Allah ngadamel aras. Setelah aras didamel ku Gusti Allah, nu nyaho lebar panjang luhur gede dah hanya Gusti Allah menguasai karena keseluruhan anak. Maka Allah mulai ngadamel matahari, ngadamel bulan, ngadamel bintang, mulai cakrawala ku Gusti Allah didamel. Perpalakan teh kanyahoan ti mana ti ayat ieu. Ku Gusti Allah dijelaskan yughsil lailan nahar. Nutupkeun Gusti Allah kana peuting, ditutupkeun peuting kana beurang ku ari caang. Datang ka magrib caang, tutupan ku peuting poek. Sanggeus poek ku ari mah dibuka deui, tutupan deui ku ari poek tutupan deui. Kunaon? Ku caang. Brak jadi caang. Caang tutupan ku poek, poek peuting. Poek tutupan ku caang. Brak jadi beurang. Terus bae nu mantak ya tulubuhu hasisa. Eta peuting nutupan berang-berang nutupan peting yakni nyupri kulun minhum asaban saiji berang jeung peting al-akhir talaban hasisa dengan cepat. Kecepatanana 12 jam. Saayana berang 12 jam, sanggeus 12 jam ditutupan ku peting plek berang ka mana. Sanggeus tadi dia peting aya poek 12 jam dibuka ditutupan ku berang plek poek ka mana. Kanggeus sakitu berang deui ditutupan deui ku peuting plek poek berang eueuh ditutupan deui geus 12 jam ku berang plek eta peuting eueuh terus bae datang ka kiamat ya tulubuhu hasisa. Gitulah dengan cepat Gusti Allah ngabulak-balik berang jeung peuting. Berarti kan tinaon ieu aya beurang, tinaon ieu aya peuting. Ternyata Allah ngadamel panon poe jeung bulan mantap. Wasyamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amri.
ternyata orang Allah ngadamal panon poe, Allah ngadamal bulan, di samping eta Allah ngadamal berbagai bintang-bintang. Samsun sarok milihuhu atau zahali, aya samas, aya sarok, aya komar, aya zuhal dan lain sebagainya. Etalah ngarana perbintangan, dibacana nasab, diatapkan kana samat khalaqas samawat khalaqas syamsa wal qamar, atawa dijieunkeun eta mah urusan maca. Nu jelas panon poe bulan jeung berbagai bintang musakhkharatin bi amri, nurut kana perintah Allah. Dek teu nurut kumaha atuh, jaga damelan Allah. Nurut sia langit cecing, nurut sia bumi cecing, nurut sia aras cecing, nurut sia panon poe aing ngawakilkeun ye tah malaikat. Ya tarik panon poe sesuai jeung aturanana. Ya tarik. Tarik ku malaikat jam 6 datang ka jam 6 maghrib. Berang ngaranna. Tarik jahandap datang ka jam 6 esuk-esuk. Bulan bocor aya malaikat tu diwakilan pikeun ngaleumpakeun bulan. Kulantaran ditarik teh panon poe bulan bintang aya jalan atuh nu kos kitu ngaranna falak kullu yajri fi falaki yasbahun. Kulun fi falaki yasbahun aya palak-palakna, aya jalan-jalanna. Kapal nu kamari kaluar ti jalanna ajur. Ajur, kapal naon karena? Tuh, sia menyahoan bae. Nu kos kari itu mah diapalkeun bae. Nah, kuari geuk nanya, ai ieu panon poe malaikat anu nyekel panon poe malaikat naon ngaranna? Tuh kan, emang siapa pinarakalin bae. Kullun fi falaki yasbahun. Panon poe aya palakna nu mentak ku ahli palak diuji ke di mana palakna moal misleuk ja aya ke bulan di mana palakna cakrawalana. Kulun fi falaki yasbahun, jakabeh ge ieu teh musakhkharatin bi amri, nurut ka parantah Allah disesuaikeun jeung aturanana. Nu mantak aya poe lantaran ieu panon poe 12 jam beurang 12 jam peuting. Kemudian lempangna panon poe aya aturan-aturanana beurang peuting. Kemudian bulan sabulan sakali munculna kapanggih jeung porosna adalah sebulan sekali. Nu mantak disebutlah bulan. Nah, engke aya janubi bagianna simali. Bulan teh aya lempang kaler simali, aya kidul janubi ngaranna. Mulai ti mana ngitungna? Ti Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus. Ieu adalah simali kaler. September, Oktober, November, Desember, Januari, Februari, ieu adalah janubi. Abhamtun maisarhun yunjanhun akasun sabsunjun burujun simaliyun okmizun nop'atun deskozun janjantun pebdaltun burujun janubiyun. Atuh nu mantak angel ge ngaji kos kitu. Angel mantak itu budak angel amat ngaji tah nyahoikeun tuntun. Marhutun artina maret artina hut bintang hut artina tuusna 9 to. Iyalah bagian simali. Ente lahir di bulan Maret berarti bintang ente bintang hut. Diakurkeun jeung hitungan Buddha. Aya Libra, aya Scorpion, aya naon deui? Terus naon deui? Naon deui? Teu sia mah kitu nyaho. Nu bener teh nyaho. Emang dasar pidukeuneun kabeh meureun ieu mah. Diakur-akurkeun ku urang mun hut naon mal bejaan ku aing sia mah pidukeuneun bae pun. Maret, April, Abhamtun hamel bintang naon. Tuh, Mei sarhun teh bintang naon? Itu naon ku? Mei. Itu Juni yunjalhun terus dan lain-lain sebagainya.
eta aya us-usna. Jadi perjalanan bulan terketahui. Mata lamun urang geus ngaji eta, bar, wari ngajilah Sulam Munair. Hitung urang tek yakin moal mislek saeutik-etik aja. Geus boga keyakinan poe anu hilal. Moal datang ka mislek kajen kukumaha ge. Tok geura. Kajen ting di henteu-henteu diulah-ulah moal bisa. Jangan anu salah kajen kukumaha. Kira teu ru'yat adu bener. Ja ru'yat ge meunang ngitung heula. Lamun teu dihitung da kumaha posisi ru'yat emang kumaha? Datang neuleuh bae kieu. Neuleuh naon sia? Neuleuh bulan. Haju kadeuleuh? Henteu nu kadeuleuh susu parawan. Atuh sia teh ngaji. Atuh teh ngaji deh kumaha? Aya nu neuleuh ka kidul bae, pan neuleuh naon sia? Bulan. Moal kadeuleuh di kidul mah Gunung Karang bego. Nu ka ditu bae tuh. Atuh posisina heula. Ieu rubu. Urang geus ngitung. Aya naon ngaranna tihangan. Rubu pasangkeun. Ieu bulan naon ku ari ieu jatuhna Ramadan. Simali apakah Janubi lempengkeun sabaraha darjah ti ufuq luhur lempengkeun tek dihitung urang darjah dan lain sebagainya kelilaan di luhurna pak set belajar ru'yat teh kos kitu lain haju ru'yat kitu bae. Emang kumaha make teropong bintang ru'yat teu sah? Emang sah kitu make teropong bintang teu sah? Henteu sah sebab kudu make mata nu normal, kaayaan upukna normal. Yeay, marukan kumaha? Kudu ngaji nu mantap ge. Ulah sok nyalah-nyalahkeun bae. Nempengkeun, sok ru'yat. Sok tiluan nu ru'yat supaya jelas ru'yat. Wih, geus aya. Bener. Sok arah bulan ngidul, luhur apa ngaler? Sok geus kadeuleuh, geus. Saurang deui. Tiluan geus cukup. Komo datang kalobaan untuk saksi. Itu atuh ru'yat teh. Emang di deuleuh kieu bae kumaha? Emang tanggal 3. Itu tanggal 3 maka deuleuh ku kabeh bulan. Mulai siap puasa di dinya. Tinggalin 3 poe bisa sia. Emang kumaha? Ieu mah keur carita kuari geus eueuh nu jujur, geus eueuh nu adil. Baheula nu ru'yat eta guru kula di Cipanas. Kiai Izzuddin dibawakan mobil ku pemerintah lantaran geus make kursi roda nyana hirup di zaman Belanda, zaman Jepang sampai zaman Bung Karno. Bahasa Belanda na bahasa Jepang na jago jasa nyaritakeun palak tek teu pernah mislek. Nomor kedua Kiai Izzuddin mah di Kubang, ieu mah kiai kitu di Cipanas. Nah, kemudian nu di Kubang dibawakeun mobil terus ke Pelabuhan Ratu. Bareng kiai jeung kiai mantap jasa ke nana darariuk baru ya teh geus beres masang-masangkeunana geus jam sekian bakal ru'yat karatek aya terus kiai saurang aya beres terus tinggal nu sajen ti ITB terus tina bener aya unggal tahun teu pernah mislek kuari nu ru'yatna wallahu a'lam. Ieu keur carita wallahu a'lam berarti teu nya ja geuninganan teu pernah mislek jeung Sulam Munairan tanggung jawab Sulam Munairan mong kumaha kuari cenah nek dileungitkeun Sulam Munairan awas paham Yahudi dengan kecanggihan teknologi nyana kudu make pemeris bae nyana kudu make dan lain sebagainya bae percayaan ka ulama dek teh dituturkeun cenah Ki Uci mah bari atuh sanu nita aja aing ngomongna aing mah aing doang ngan geus ngabejaan mah abe di akhirat ge kok teu ngabejaan-bejaan pan geus sakadar ngabejaan nurut teh nurut atuh sabaraha nyana Jadi mending ibadah ke Allah saya amat ya aing mah urusan politik mah urusan ekonomi urusan budaya tilok melu elos teh urusan sia tapi urusan ibadah pan aing mending ke Allah teu meunang dilarang-larang ku sia aing nu deuk ibadah aing nu boga keyakinan aing nu ngitung aing nu belajar sia ngaji henteu naon henteu nyaho sia cenah perbedaan jeung batu atuh sabodo aing nu boga keyakinan ja aing mah dididik ti baheula pertama ngaji beres ngaji dicoba ku almarhum ngaji deui sia bau kadedengekeun bae ka ceuli jeger bae
bodoh kene sia ngaji deui sia jang sia kula 2 kali ngaji 3 jadi pertama di Keresek di guru kula jangan oha kedua di Cipanas geus bisa ngitung dicek ku guru ku abah bodoh kene sia kos kitu mah ngaji deui waktu ngaji deui kula hadena dibere ongkos ngaji deui balik jadi itu kakak coba hitung itu benar hitung deui benar coba ngitung 100 tahun wow hitung nyieun kula mah 100 tahun nyieun cek aing bila perlu tang-tangan gue ngabaing kitu kuduna tuh geus beres apa bisa henteu abah mah tuh kan kakara geus jang sia bae nya teu mah teu aya nu nuturkeun geus sia bae geus abah yakin geus kula mah ku guru di ditu geus dimheuhan ku almarhum geus teu mah ngabejakeun doang melalui palak Sulamuna iren dibejakeun kitabna ge kula lain hiji ngaji durusul palakiyah ngaji ngancek guru durusul palakiyah bisa untuk mendukung doang tetap nu jadi patokan sulam katul wadud diaji tetap nu jadi patokan sulam kurang kumaha deui atuh je tuh datang kata tadi nanti bisa ge kula make eta teh naon kadang-kadangna ngitung-ngitung dulu sama Papariah nu leutik di SMP teh nu leutik logaritma sia mah aing datang ke belajar logaritma sekian eta teh jang ngaji durusul palakiyah belajar heula logaritma di guru teh log beres tapi geus beres tetep nu jadi patokan ieu mah jang ngadukung doang lain hiji ngaji palak andai kata engke aya palak-palak nu lain tetep tolak ukurna eta guru kurang kumaha geus beres tangga kuat ajeuna teh kieu cuma salah tuh kajian salah lain bener kan gue sia ngadu heula jeung aing sia ye aing nggak suka juga itu pak gue itu mah sombong amat atuh sombong no sombongan deui jai nu tawadu mah engge tilok sombong malah minta duit kan nu tawadu mah engge eueuh beres dek cenah kieu mah aing memang teu beres pugu sia bae deuk ngaraon ngaraji ka aing atuh aing ge teu naon teu oh iya cenah kiai hayang bener atuh hayu hayang bener mah sekali-kali kula salah atuh masalah tinggal silih hampurakeun bae tah gitu sakitu doang jas salah na kiai mah bener waduh aduh kira-kira kiai nu mana heula atuh sia make kiai Golkar ge diakurkeun wae henteu nya bener ge buku salah iban kiai sombong nah di dieu kakara aya rahasia naon sebabna kiai bener tapi salah kiai salah tapi bener tanyakeun ka Imam Ghazali ge tuh kiai cenah Imam Ghazali bade eta tuh aing nang nanyakeun dinyana kiai eta bener salah nu sabenerna mah sebab ngomongna ngan di dieu ka dieu kiai itu bah salah ge bener kunaon mah ngomongna di dieu nya yehehe beda omongan nu di dieu jeung omongan di dieu bedana kumaha kieu kieu omongan di dieu mah mun balik culak-cileuk hayang desa salamanan amplop tuh kan cak kaji pudo sia kaing deui ari nu ngomongna di dieu cuek henteu beda aing menyampaikan lillahi ta'ala salahna ge jadi bener sebab teu neuleuh dunia kiai eta mah Golkar bener ge salah sebab bener ge neuleuh dunia nu mantak can aya nu sasalamanan ngana dieu geula panitia ka mana segala lajakeun panitia lain guna naon cenah bisi poho doang hareudang aing mah ngomong kok gitu keur benerna ge salah sebab dalil jang eta ari si itu masalahna ge bener sebab ti dieu ayana teu pernah neuleuh kitu eta masih panjang urayana malah geus mari datang ka mana karang ngaji wasyamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amri
panon poe lempang nurut ka Gusti Allah, bulan lempang nurut ka Gusti Allah, bintang lempang nurut ka Gusti Allah. Nu mantak bisa dihitung perjalanan matahari, perjalanan bulan, perjalanan bintang, bisa diteropong melalui ilmu peneropongan anak. Di zaman Kangjeng Nabi aya sahabat, terus di kadieu aya tabiin, terus atba tabiin, dan selanjutnya. Weh, lain lalagaan. Pokoknya kabeh ciptaan Allah, kabeh aya di bawah perintah Allah Subhanahu. Ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Ala eling lahu tetep ka Allah al khalqu ari ngadamel wal amru jeung parentah kullu sakabehna. Secara mutlak ngadamel teh nang Allah, secara mutlak marentah teh nang Allah, mutlak imah sing hade. Secara mutlak ngadamel nang Allah, secara mutlak merentah nang Allah. Lu bisa ngadamel salian Allah, lu bisa merentah salian Allah. Ala lahul khalqu wal amru. Nu mentak dina ilmu tariqah mah dijadikeun dua alam teh, hiji alam khalqu, kedua alam amru. Dalilna ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Lamun ngadamel nang Allah, marentah nang Allah secara mutlak, atuh Allah teh maha berkah, maha agung Gusti Allah nu mangeranan seluruh alam. Jadi alam teh aya dua, aya alam khalqu. Alam khalqu teh alam jasad, alam damel, aya alam amru, alam batin. Geus, lamun alam amru teh aya 7, aya 6. Latifatul qalbi, alam amri, latifatul ruh, alam amri, latifatul sir, alam amri, latifatul qalbi, alam amri, latifatul akhba, alam amri, latifatul nafas, alam amri, latifatul qalb, alam khalqu. Latifatul qalb resina ya 4 unsur, anasir disebutna unsurul ardi, unsurul mai, unsurul syamsi, unsurul hawa. Alam qalb ieu adalah alam khalqi 4. Lamun nu tadi genep 4 jeung genep jumlahna aya 10. Urang silulup ilmu tariqah mah kanu 10 eta. Mulai kuari lamun urang di alam khalqi bae mah teh jauh ti dedeleuan, dedengean, aambean jeung rasa. Datang kapae urang aya di alam khalqi bae mah atuh moal nyaho ka alam nu itu. Urang hayang nyaho ka alam nu itu teh melalui ruh. Kulantaran ruh kapisah ku nafsu, maka dibagi pembagianana jangan bersihkan ku ahli tariqah. Dibagi aya latifatul qalbi, ditero latifatul qalbi teh eusina aya 9. Di nafsul lawamah, al-lawam, al-hawa, al-makruh, al-ujbu, al-ghibah, ar-riya, az-zulmu, al-kidbu, al-ghaflah, latifatul qalbi. Ulah wakana ka latifatul ruh. Lamun latifatul qalbi can bisa bersih melalui zikir jeung beati guru, sok bersihan heula, bisa-bisa 50% bersihan. Mata kudang ti peutingna jelema nu narekat mah seakan-akan wajib lantaran dek ngabersihan batin. Geus lamun bisa ulah nonton TV, mun bisa ulah ngadengekeun HP. Naon sebabna? Besi kaganggu. Mantap jelema masih kene norekat masih kene boga TV. Norekat masih kene boga HP. Norekat masih kene aya di Partai Golkar. Dek kumaha bersihna. Besi bae jelema pun kieu cenah soa mah lain so dengikeun ilmuna. Ndek naon ieu? Ndek ngalayangkeun ruh supaya kapanggih jeung Nu Maha Khaliq. Ban tadi ge ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul
alamin. Urang diparentah salat ku Gusti Allah kunaon nu marentahna teu kadeuleu ku mata hate supaya kadeuleu ku mata hate. Jagusi Kangjeng Nabi teh nyaritakeun maneh ibadah anta budallah ka annaka tarahu wa illam takun tarahu ka annahu yaraka. Maneh ibadah ka Allah sok yen nitah salat teh Allah seakan maneh deuleu ka Allah nu nitahna. Mun teu bisa asa dideuleukeun. Geus nyaho kabeh dipidatokeun kok teu karasa-karasa moal bisa lantaran ruhanina can dibersihan. Geus bersih naik wali ka latifatur ruh. Latifatur ruh teh aya belah dieu. Ieu teh nafsul mulhamah. Nafsul mulhamah aya di dieu. Urang ngabagusan anu belah dieu sanggeusna kokotor-kokotor eueuh. Di dieu ayana. Dibagusan ku urang melalui latifatur ruh, nafsulna nafsul mulhamah. Bersihan. Naik urang ka nafsul mutmainnah ayana di dieu. Nafsul mulhamah mah jumlahna 7, nafsul mutmainnah di jumlah kabeh nu mentak urang belajar kos kituna heula jang urang deuk ngabersihan moal cangcayang engken moal aya mang engken tuh beres urang keur carita gancang caritana bae beres latifatul sir latifatul khofi latifatul akbar latifatul napas. Latifatun napas geus bahaya jasa sebab dia teh nafsul amaratu bisu al bukhlu al hirsu al hasad ajalu al kibbu al ghadab aya kabeh di dieu. Piceuna kuari geus beres micenan panyakit minimal 50% ngasub-ngasubkeun kuari kana nafsul mutmainnah nafsul mulhamah nafsul mardiyah supaya rapi, husnul khuluq, tarku masiwa alus dan lain sebagainya. Terus beres rapi, engke nangeunaheun mun silaturahmina nu dideuleu Allah, ngaji nu dideuleuna Allah. Bisa kos kitu karasa ku hatena sebab geus dibersihan. Moal cangcaya, nyana mangariung teu dibere berkat moal ngomongkeun. Paling ge pohoan teh naonnya. Can jadi ngaranna norekatna can jadi geus jadi hampa bakalna berangjeng peuting teh akur sebab nu dideuleuna Allah nu neuleu nu ngadamel pancik tadi ge dunia ngandieun Allah nu kadeuleuna Allah ja ayana beurang teh panon poe pedah keur aya di beurang keur ayaan peuting panon poe keur ayana di handap jadi berarti tama gulak-gilek berangjeng peuting teh tama ku sebab panon poe sedangkan urang geus teu mikiran urusan eta mirikinana Allah teu karasa berangjeng peuting hiji Allah mulai geus ruhani urang teh kapan diarahkeun ka Allah diurus urang deuk di ka Allah keun nu kamari urang teh mun salat hayang ka alam geus diurusan jadi teh hayang ka alam Allah nu ngalem. Urang ngaji kamari mah araya sayang ka alam bae ku makhluk-makhluk. Kuari kan geus diurusan teu hiji bae kholiq. Mantak berbicarana ti dieu lain ti dieu. Dalil sakitu lobana mun kaluar ti dieu moal didengekeun. Didengekeun pake hiburan tapi mun kaluar ti dieu bakal hayang ngadengekeun rindu jeung hayang make beda cek Imam Ghazali mah urang teh neuleuh gelas eta gelas kumaha dieusianana gelas dieusianana atuh ieu teh racun nu dikucurkeunana bakal racun gelas dieusianana kopi kucurkeun bakal kopi gelas dieusianana susu nu dikucurkeunana bakal susu ieu kolbu urang eusian ku hari ku ilmu sakolahan nu dikucurkeun di lembur ilmu sakola sok geuna dikucurkeun ilmu sakola bae sok eusian teh urang nu dieusikeunana teh ilmu IPA ilmu non teknik dan lain sebagainya atuh dikucurkeun ge teknik bae ku ajeun di mamana ge nyana ngobrol teknik bae ku ajeun ku kumaha ge ieu dieusianana ieu teh ku cincin sungai dare atuh ngomong dina mana ge cincin bae dare kumaha eusi nah ilmu thariqah ngalempaskeun eusi-eusi selain Allah paskan sese supaya Allah cicing di mana bae caritana
tentang Allah, akhirat, tentang ngaji, akhirat, surga, neraka. Sebab di benak hatena eta nyana terus-terusan nyaritakeun sanaraka sing hade besi ka neraka, nyaritakeun surga sing hade yuk besi teu ka surga. Nyaritakeun teh pasti eta di jero benak hatena neraka, surga, Allah, cicing di mana jeung saha bae ngajakanana kadinya bae. Keur dituruh-turuhkeun, dicici-cicikeun nu aya di benak hatena. Karasa ka urang deg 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 nu ngridit deg. Waduh. Motor aing kreditan. Balik ka imah. Nyokot deui hiji gede. Gagedean. Tuh. Tapi lamun urang di dieu doang sok. Kuari jelema sakola. Lain keur ieu cek Imam Ghazali sakola sok sanawiyah aliyah kok kuliah UIN sakola ka Misra ka ditu sok tara balik ka imah dalil merebet bae kajen kumaha ge tapi ti dieu ngadalilna ti dieu kok kanyahoanana bentukna engke hasil ngadalil jadilah sekolahan bangunan imah mobil eta lah natijah cek ahli mantek mah teu jauh sebab naon ieu eusina tatadina kos kari itu dituangkeun jadi kos gitu deui. Tapi coba di pondok pesantren salaf eusikeun ka dieu ku kiaina takrib, riyad, fatul muin, alfiyah, jual maknun, mantek, diesikeun ku geus sing ikhlas nya, sing ridho sia mikeunaan ilmu ka batur, ulah sok henteu karena Allahnya, sing hade ngahareupan anu sugih nu susah akur bae, pejabat jeung rakyat akur bae nya, sing hade sia nya sumuhun, si sumuhun ge datang ka imah beda. Eta sakitu ge nang pohara sebabna encan noriko. Sebabnya encan bisa ngabersihan, eta rada deres doang, rada deres. Datang ka imahna dicici-cicikeun ilmu menang di pondok pesantren Amil, Jurumiyah, Soro, Patumuin, rada deres doang, rada deres. Ngan encan dipake karindu, sebab naon? Sebab encan aya siran. Ruhani can diurus, ketika geus diurus bakal rindu bae. Dongeng sakadang peucang ge rindu bae. Dongeng monyet rindu bae. Sakadang kuya rindu bae. Sebab naon? Lain lalagaan maksudna di jero hate dibawa ieu neraka, ieu surga. Henteu deuk dicaritakeun ieu dagang mandu bener kieu, ieu berpolitik bakos kieu. Eta mah lain. Ieu manu deuk dituangkeunana hasil asma Allah asup diberulukeun deui perut. Lain deui karasana kudu rindu akhirat. Sedangkan kabehan jelema mapan rindu ka akhirat. Dua jenting anu sok main gua pleh bae ge ngadenge neraka mah ngerenyet jana ge. Ngerenyet jarua bae. Woi, tapi nasehatan tah kudu Kiai Golkar. Bae, ulah main bae sia ka neraka. Sia ka neraka. Ngalelewetan nu main gaplek ge ngadu sia di akhirat. Ye aing mah sapira saperak dua perak ai sia ngabobol nagara. Disengseureikeun tak Kiai Golkar mah teu salah. Kuno main gapleh disengseureikeun teu salah ulah marah ka kiai sebabnya nama neangan duitna make Quran make dalil aing nama make naon garang-garangna balak sabaraha ngomong atuh atuh beda tipe doang maksudna mah dunia kene mantak dilelewe tapi ku ahli ikhlas dulur ulah sok marahin lantaran lah main majudi engke di akhiratna urang bakal disiksa ngerenyet hati padahal ngomong sakitu doang heueuh nya sebabna timbul ti hati nu sieun ka Allah ngomongna coba nyana ngomong saudara-saudara jangan korupsi ya pugunyana nu korupsi ya ya keur nyaritakeun pandek ilmu kawalian wali jadi wali beseuri bae jangan ngomong korupsi ngomong naon moal bisa didenge makin hancur sebab naon nyanana ge ngalaksana hanya jualan dalil babari jualan dalil tadi geus dibejahakeun nang saya Allah giliran bae rugi eta pensiun nang Allah terido sia ku Allah dikitukeun merido
Jangan datang ya nah. Wali-wali itu lain. Ya. Di jelema supaya darek salat diajak lalagaan ku wali mah. Tapi ujungna daek salat. Diajak lalagaan ngaji, tapi ujungna rindu kana ngaji. Kunaon? Di jero hatena unsur duniawi. Diajak sieun ka Allah, kudu sieun ka Allah. Diajak ka sorga, kudu hayang ka sorga. Diajak ulah ka neraka, kudu sieun ka neraka. Atuh nyambung ibarat cai keur dicicikeun. Eta memang caina karasa kunyana. Tuh, ieu mah pan ilmu ti sakolahan, begitu karasa. Tiis betiis sakila ieu. Ngabangun sakola kumanya urangnya. Carana kumaha carana? Melalui saha? Kadinya unsurna. Sebab naon? Cai nu dikucurkeunana ti dieu. Tergantung kucuranana. Emang bahasa-bahasa teh Quran hikmah. Lamun timbul tina hati nurani. Tapi lamun timbulna ti dieu racun. Bahasa teh racun ti dieu siga ade. Keluar ti dieu racun. Urang ngadeukeutan we tah ahli-ahli politik. Ketua Golkar misalnya. Sekali, dua kali, muhahehe. Sing ada tah sia keur diracun tah. Awas tah kiai keur diracun tah. Kiai, ieu tuh bere bisa naon ngan bisa mere jeruk dah. Oh, masalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekali, dua kali, tilu kali. Kiai mah ngadoa we di ditu di imah kula helanan kula kampanye isukan. Oh, atuh masalah ngadoa. Oh, tuh geus karacunan da kiai. Geus karacunan da kiai dibere amplop nu rada gede. Iraha deuk ngariung deui nya. Kula undang bae lah pokona mah. Kula ulah beurang peuting ieu masalah geus keracunan geus poala. Je ti dieu tah. Ti dieu. Tuh, tapi jeung para aulia Allah, jeung para salafus shalih timbul ti dieu. Henteu maksud kos kitu supaya nyahueun ka Allah, supaya nyahueun ka sorga, supaya nyahueun ka neraka. Ketika nyaritakeun sorga nyanana ge hayang cet ka hate urang hayang. Ketika nyaritakeun neraka lantaran nu nyaritakeun sieun ka neraka, urang ge sieun milu ka neraka. Ketika nyaritakeun nyandung atuh hayang lantaran nu nyaritana ge hayang. Tuh, wow bejogeuna. Emang hayang jasa meureun. Allahul khalqu wal amru tabarakallah Rabbul alamin. Ala eling sanyar tetep ka Gusti Allah al khalqu wal ngadamel wal amru jeung marentah secara mutlak dadamelan nang Allah, secara mutlak parentah teh nang Allah. Nu bisa ngadamel salian Allah. Nu bisa marentah salian Allah. Ngadamel jeung parentah mutlak nu Allah. Dua alam, alam khalqu, alam amru eta kakarek sakelumit. Ketika diteruskeun nyaritakeun alam khalqu anasirul arbaah, urang teh katutupan ku unsur-unsur sehingga ruh teu muncul. Ketika ulang nyaritakeun alam amri ruhani kahalangan ku jasad. Ieulah dek diberesan ku urang. Saha nu ngaberesanana? Guru mursyid. Sebab nyanalah nu nyahueun. Si ieu kos kieu berarti aya panyakit etan, si ieu kos kitu aya panyakit etan, si ieu kieu aya panyakit etan. Panyakit-panyakit eta lah deuk dipiceunan, deuk dibersihan. Percis kos dokter. Dokter dibawakeun pasien. Tah, periksa tek. Oh, ieu mah lambung. Dokter meriksa deui. Oh, ieu mah jantung. Dokter ieu mah. Oh, ya, engke bere lambung. Nah, lambung, obat lambung, jantung, obat jantung, paru-paru, obat paru-paru, mah, obat mah, dan lain sebagainya. Hanya dokter anu lihailah nu nyahueun kana penyakit-penyakit pasien sehingga pasien hayang cager. Kitu keneh nu endek noriko. Ieu penyakit ieu, ieu penyakit ieu. Hanya jelema nu mursyid lah disebut guru mursyid nu nyahueun penyakit-penyakit teh. Iyalah. Teu mudah, teu bisa seminggu dua minggu, sabulan dua bulan, setahun dua tahun. Lamun memang penyakitna bandel mah kan diopnam. Itu diopnam ieu penyakitna ieu mah kudu diopnam. Saged diopnam hasil scanning. Yo, cek dokter black. Operasi ieu mah pal-palan. Tanpa apa ngomong pal-palan dokter antara apa yang hirup. Ulah kitu tuh dok. Iya di pal-palan sekian tidak ngejamin umur makan
Ada yang punya. Tapi kan kalau dibiarkan nih penyakitnya mandek di sini. Itu kene bertoriko. Opnam lantaran parah jasa ieu mah. Kata dina duit Golkar aya, duit PDI aya di dinya, PKB aya, geus parah di dieu ngabaget di jerona. Ieu mah kudu dioperasi ieu mah cek dokter Mursyid. Operasi bae. Hah, mana peso? Bila perlu ieu mah lain make peso, make ragaji. Iyalah ayatna Allahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Maha berkah Gusti Allah teh anu ngamilik seluruh alam, nu mangeranan seluruh alam, anu ngaropea seluruh alam, anu ngurus seluruh alam, nyanggakeun sadaya-daya pasrahkeun ka nu bogana. Ngendek dipasrahkeun teh kudu aya nu nungtun, nu nyaho nungtunna. Ieu budak dek dipasrahkeun ka Gusti Allah, cara pasrahna kumaha? Kieu tonton. Bere cara. Di mana enggeus nyana mantep memeh pasrah ka Allah, pasrah heula ka nu nungtun. Nu mantak dina ilmu thariqah lamun teu paham, didebat terus Muhammadiyah ngadebat. Masa sih harus nurut sama guru? Persis ngadebat, Wahabi ngadebat, wae kabeh ge ngadebat, tapi lamun nyana nyarita ti mimiti moal ngadebat. Oh deuk di ka Allah ke bisa henteu? Henteu nungtun. Memeh nyaho sorangan ka Allah, percaya heula ka nu nungtun. Ibarat urang endek ka Surabaya teu nyaho jalan, percayakeun bae heula ka nu nyaho jalan. Ka Jogja, bae ka Jogja, batur rumah ngan 12 jam lantaran nyana mah teu nyaho jalan 24 jam. Teu nyaho jalan ka dieu Jogja, kan itu Jogja udah hese tah asal datang we perapatan di Jogja. Itu Jogja deui. Atuh kudu nama urang nu mendek jalan tengah bae, nu mendek jalan selatan bae. Ieu mah lain ke jalan selatan aya petunjuk Jogja ka tengah ka dieu. Weh. Engke ka tengah urang aya deui petunjuk. Ieu Jogja atuh ka selatan deui. Batur mah kan 12 jam, bahkan aya anu 10 jam ka Jogja. Ieu mah 24 jam. Teu nyaho jalan. Untung teh datang kene. Aya nu geus datang ka Sidoarjo balik deui. Kunaon ya balik deui horeng Jogja eueuh di Indonesia eueuh Jogja. Teu jalan. Kula kebaheula ka Jogja, jeung nu jaho jalan mah cepet, bareng jeung Haji Kobas 24 jam. Ingat beda kula lalakon, bebeja ka almarhum ka Abah. Geus beres cak Abah teh lalagaan Abah mah eta. Atulah ulah kenceng-kenceng cenah kayak asal tukang baso eureun. Jadinya kayak itu lapar dahar. Nyana mah bener bae teh Haji Kobas. Atuh barang dek kayak tukang baso eureun. Dititah ku Abah cenah. Jeuh. Lalagaan teu cenah urang ngabaso bae. Atuh datang ka ditu 24 jam. Orang lain gitu nyana mah maksudnya nanya jalan urang keur ngabaso nyana mah indit. Ka Jogja ka mana? Meureun nyana aya disebut teu nyaho jalan gengsi. Aya disebut nyaho pugu teu nyaho. Kos gitulah eta jelema teh teu nyaho bebelagaan nyaho. Aya keur carita dek ditungtun ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul masih kebal kene mun dicaritakeun tentang kajerona. Lila kene wallahu a'lam bissawab.